Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsalana ila ta'ah wa jazarana an ma'siyah. أشهد أن لا إله إلا الله إقرارا بوحدانية وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اعترافا بالنبوية والصلاة والسلام على من أرسله الله لإرسال العباد وعلى آله وصحبه المهتدين إلى سبيل الرشاد. Amma ba'du. Qala ta'ala fi ayatihi al-karim wa huwa astaqul qawilin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu la tulikum amwalukum wa la auladukum an dhikrillah وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. الآيات أيتامي بالآيات الله ورسوله أعلم بذلك. وقال رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم awal maftaradallahu ala ummati as-salawatul khamsi wa awaluma yarfa'u min a'malihim as-salawatul khamsi wa awaluma yus'aluna min a'malihim as-salawatul khamsi faman kana tayya'a shay'an minha يقول الله تبارك وتعالى انظروا هل تجدون لأبد النافلة. الحديث أي تعمل من الحديث وهو رسول علم بذلك صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشهيدين والشاكرين والحمد لله رب alamin. Fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah isri wal alaniyah qabaz innal hayata dunya illa mata'ul ghurur. Tipayun sadaya puji kasanggakeun ka Allah anu Maha Suci dan parantos nanugrahkeun ka urang sadaya na mangrupi-rupi kanikmatan terutama nikmat iman Islam, sehat badan, sehat pikiran. Oke, nikmat panjang jiswa, alhamdulillah. Keberkahan eta nikmat dina wengi ajeuna urang masih kene tiasa ngalaksanakeun salah sawios rutinitas kewajiban ti Allah Subhanahu wa taala nyaeta talabul ilmi tenang di pangawasan rutin usbuhia. Mugia kakempelan urang dina wengi ayeuna sing jadi sabab wasilah pertama urang sadayana dihampura dosa ku Allah taala. Amin. Ibu ramah orang dihampura dosa ku Allah Ta'ala. Guru-guru orang dihampura dosa ku Allah Ta'ala. Keluarga orang, ahli kubur orang, muslimin muslimat, mu'minin mu'minatillah ya. Imin umat amat sadaya nasi dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Oke ku keberkahan pengawasan. Mugia orang sadaya yang hadir sini panjang ke niswa anu barokah di aku ibadah. Dijembarkan milik rizki anu seueur anu halal anu barokah dianggo bekal ibadah oge urang dimaotan jaga dina waktosna ku Allah. Mudah-mudahan keur aya dina ngalakukeun ibadah sehingga urang kalebetkeun kin maot dina golongan maot jalma anu husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Anu disikusim abdi dipihurman, dimuliakan, ditaati, oge tetedapi doana sadaya para alimin ulama,
para asatid al-Qurama, para masyayikh, para tuan-tuan guru di khusus, pun guru al-Qalam wal-Ma'adham, Abah, alhamdulillah, mantana senantiasa hadir di setiap pelaksanaan aktivitas atau nafir rutinitas ibadah di musola urang anu mulia ieu. Urang doakeun mantana mudah-mudahan sing panjang yuswa barokah, amin. Sehat selalu, amin. Jembar milik rizkina, amin. Ditambih-tambih ku Allah subhanahu wa ta'ala kamuliaan anak dunia wa akhirat, amin. Bagi anu geus imam abdi dipihormat guru urang sadayana al-Qarom al-Azam Kiai Amir, alhamdulillah mantana pun senantiasa istiqomah ngajak ngajaya urang ka jalan nu dipikareueuh ku Allah subhanahu wa ta'ala. Urang doakeun sadayana mugia mantana sing ditambih-tambih kamulyaan ku Allah dunia wal akhirat, amin. Dijembarkeun milik rizkina, dipaparinan kegiatan ku Allah dina ka istiqomahanana, disegerkeun santrina, diberkahkeun ilmuna, oge dipaparinan keberhasilan tina setiap langkah perjuanganna, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Agen kusimah dede dihormat sadaya kepengurusan musala DKM Musala Nurul Huda bagi para jajaranan, alhamdulillah senantiasa menjadi pelopor terdepan setiap pelaksanaan aktivitas keagamaan di musala orang anu mulia. Ya, mudah-mudahan orang doakan sadayana kepengurusan DKM sadayana sing dilebetkan ku Allah subhanahu wa ta'ala, hamba-hamba anu beruntung, amin. Hamba-hamba anu diselamatkan, dibahagiakan dunia wal akhirat, amin. Bagi para bapak, para jamaah, para santri sadayana anu sami hadir dina wengi anu mulia sareng berbahagia, ieu mudah-mudahan sadayana anu hadir sing dicatet ku Allah subhanahu wa ta'ala menjadi ahlun min ahlil jannah, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sata jana diteraskan langkung tebih cari usansi mabdi tibayun dan dihapunten kasadayana bilhusus kepada tuan-tuan guru, kepada sepuh, kepada bini sepuh dina cacar usansi mabdi ingkin tangtosna ayah kalulebutan oge kalulebatan ayah bahasa untuk nyobokan yang juga paripausnya. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menghapunten oge para bapak, para guru sadayana sing tiasa ngamalung tina sadaya kakirana oleh kalangana leresna carusan sim abdi hakikat fadl ti Allah ta'ala, mugia sing jantan manfaat kangge urang sadayana lepatna carusan sim abdi tina kabodohan abdi pribadi, mugia sing agung lumur anu kasuhun jembar hampura anu katedah oge di akhir pangawasan kin, mugia iya carusan abdi henteu ngajantankeun fitnah di tengah-tengah urang sadayana, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Para hadirin jamaah pangaosan sadayana rada yang rada ya lihat ya. Alhamdulillah syukur ala ni'amillah ayana urang pendak deui jeung hiji sasi anu dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala nyaeta sasi Rajab. Di antawisna abdi yakin masyarakat Babakan Bandung saroleh rarajin aya nu senantiasa ngalaksanakeun perjalanan syiar-syiarna. Di antawisna saum Rajab sareng sajen-sajen rios sok sanayos seueur perbedaan pendapat ulama dina masalah saum. Lastain urang mah tuker netepan eta dalilna cenah lemah sebagai lastain fadailul a'mal ge urang mah. Jadi nambah-nambah keutamaan amal orang, nambah-nambah cengceleng orang, lain ulah didengeng. Tapi kumakan orang yang ngaran lagi ilmu begitu luas, paham orang anu terbatas, jadi ayat baik anu matwakan gitu. Tapi insya Allah guru-guru besar orang, terutama Mahasayyibah Sayyid Ali Karsyab sadayana justru marentahkan, miwarang ka orang sadayana pikin ngelaksanakan saum Rajab di tanggal hiji dugi ka tanggal 10. Kumaha lamun sampai tanggal 30 sabulan atau leuwih sae. Man zada zadahumullahu khair. Saja lamun nambahan kabagusan ku Allah ditambahan kabagusan.
Tapi pilih di antawisna ayat nontes ente menang sapoya-poya acan doang kula. Almarhum almaghfurlah Kiai Haji Maimun Zubair Sarang Jombang serta acan wafat mantena nyarius kieu. Ya kabar gembira salah usah. Bulan Rajab usahakan puasa di tanggal hiji ka tanggal 10. Lamun kabarian sangheu tanggal hiji upayakeun tanggal 10 mah saum. Kenapa? Karena fi lailatiha dina wengian tanggal 10 Rajab Allah nurunkeun ngalihkeun yan taqilu nuru Muhammadin ila rahmi ummiha. Jadi ngalihkeun cahaya nurna Kangjeng Nabi Muhammad tiramakna Sayyid Abdullah ka Ummina Siti Aminah. Jadi pas dina malam 10 bulan Rajab. Ya, jadi urang tabarukan ta'ziman bih. Mangga bisi aya nu teu can puasa. Itu bisi paguru teu can puasa. Sampai doang. Sampai dolmahan sampai ge ih atuh ulah tuteuin gitu. Ja urang eta bulan Rajab syahri cek Allah, bulan aing. Man adzamahu sajal manu ngagungkeun kana eta bulan atuh pasti diagungkeun ku Allah. Gitu nya. Bulan Allah sebab inna iddatasyuhur indallahi isna asyara syahran minha arba'atun hurum cek Allah dina Al-Qur'an. Bing bilangan bulan eta sataun teh 12 bulan, 4 bulan di antaranya kalebetkeun kana arba'atun hurum, 4 bulan dimulyakeun. Ya, salasatun tabi'atun wahidun mufassilun. Tilu bonanarna ruruntuyan anu hiji pisah. Mana tilu anu ruruntuyan hiji Muharram. 2 Dzulqa'dah, 3 Dzulhijjah, 4 Rajab. Muharram tukar terang urangnya tahun baru Hijriah. Nu kadua Dzulqa'dah, naon Dzulqa'dah? Atuh beres Muharram naon? Hapit jeung cek urang mah hapit. Dzulhijjah naon? Haji, Muharram, hapit, haji. Anu misah Rajab. Maka ayo anu teu can puasa sapoe mah meunangkeun bae. Ho'ok, bisi mah tahun hareup mah temang hideui kana bulan Rajab. Mudah-mudahan tukang ngaraji mah panjang umur, amin sadayana. Karena lamun teu panjang umur atuh moal nungsi musala. Sebab di baheula kaki wari sekian tahun perjalanan pangaosan rutin urang atuh nu haladir ML kabeh muka lama. Ya muka lama kabeh, oh muka baru mah. Paling ya aya saurang dua les deui gitu. Mudah-mudahan bae ML muka lama sing palanjang umur, amin. Sehingga atuh teu can aya gantina mah ieu nu ngaramekeun musala atuh sing palanjang umur bae sadayana, amin. Karena hoop meunang capek urang ieu musala urunan bahkan di antaranya aya perbedaan pendapat, aya selisih pahamnya hayang ngajubrug saageung kieu. Musala urang kari-kari geus beres, geus jadi teu dieusi, melengap. Melengap bahkan nanamina kesedihan-kesedihan di zaman di akhir-akhir ayeuna teh ya, musala, masjid. Alhamdulillah bangunanna mah sareana ge mararewah nya. Cuma nungusina ieu mata abis senantiasa nyarios di setiap kesempatan. Hayu ulah ngeunga bagusan fisik masjidna doang, lain salah bagus, tapi nu lebih utama hayu urang bangun fisik nungusina, mental nungusina. Ya. Sareng hoop menang perjuangan mata kasih di akhir-akhir ayeuna abdi teu menutup diri di palihan-palihan abdi ge sami. Alhamdulillah setiap waktu eta ya aya bae meureun ku 2 3 mah gitu. Jajar mending Imam hiji munanna makmum 2 sedang bae nya ngagugurkeun kewajiban bareng jamaah. Di dieu ge moal pati beda tuh.
Gitu mantap anehnya. Kenapa? Seseerna eta abah ditaros teh karena kebutuhan. Karena kesibukan sehingga tak sempat bikin ngalaksanakeun berjamaah di musala. Paneta sangat ironi dan sangat menyedihkan. Batur mah geus datang ka bulan cek paribasa. Urang mah masih jalan di tempat. Kitu jeung kitu bae. Padahal Allah tak sengadau di Al-Quran, dawuh Allah Ta'ala, a'udhu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Seperti senuku abdi di awsina muqaddimah tadi, ya ayuhalladina amanu la tulhikum amwalukum wa la awladukum an zikrillah. Wa man yaf'al dhalika fa'ulaika humul khasirun. Manane wallahu alam bi muradih bidzalik cek Allah dina Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu heh eling-eling jalmanu iman ya huruf nida panggero berarti Allah ngagero kantong kasaha amanu kan iman berarti lamun ieu panggero Allah tembus kana hate anu iman yakin bakal datang karena panggrona Allah. Seperti orang digero ku pejabat orang, buah pejabat desa, pejabat kecamatan, pejabat kabupaten dan seterusnya. Abdi yakin pasti sadayana gegap gempita menyambut undangan di pejabat-pejabat negara. Pasti. Dengan berbagai macam janji. Tapi kunaon terkadang janjina sok nyalahan. Bisa di cancel dan seterusnya. Sementara janji Allah urang sok loba poho. Sebenarnya Allah ma innallaha la yukhliful mi'ad. Allah ma mual bohong mal sulaya kana janji. Tak urang digerak wallah ye jalma-jalma nu iman lamun urang boga iman ma eta dina hate yakin isin iku panggero ya. Pasti berpikir jeung memprioritaskan pikeun ngadatangan ieu panggero sebab nu ngagerona khaliq anu ngadamel urang Allah subhanahu wa ta'ala urang geus dicukupkeun sagala hal ku Allah hirup dihirupan salian dihidupan dilengkepan pancadria urang mata bisa neuleuh leungeun bisa nyekel ceuli bisa ngadenge sungut bisa ngecap bisa ngomong bisa ngarasa suku bisa ngalengka dan seterusnya begitu sempurna pamere Allah subhanahu wa ta'ala kadiri urang dilengkepan dicukupan disempurnakan sehingga Allah ngadau pi ahsani taqwim didamelna manusia eta dengan sebaik-baikna adegan. Nah jangan cek batur goreng tapi ketika dipakaian pakaian anu mahal berjing bagus rada ongkoh eta kantong nya rada ongkoh eta orang tapi jajal embe dipakaian gamis yeuh nu doang nu dipake ku abdi tetep bae embe ya dipakaian lepis tetep bae embe moal rubah kitu tapi jelema nguprut dipakaian kurang didangdanan eta batur heh kanon ieu eta jusaha keren, kan gitu ayah perubahan anak, ayah dipakai anu endah mah, eta damel saha damel Allah menang nyukupan saha Allah kari-kari Allah ngagero ka urang, ya ayuhalladzina amanu, jalma-jalmanu iman, karena Allah terang, setelah urang diberi kenikmatan begitu banyak diberi kenikmatan begitu sempurna dalam bentuk dan lain sebagainya urang loba poho ka Allah. Urang loba teu nurut ka Allah. Terutama anu jadi alasan umumna siapapun masalah kebutuhan. Sehingga cik Allah ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Ulah sampe nungkulkeun ka aranjeun kabeh. Ulah sampai ngelehkan karanyen kabeh naon amwalukum harta yang kalian cari dan kejar harta anu ku aranyen di udag-udag cek paribasa turun subuh mancat maghrib
Hulu jadi suku, suku jadi hulu, sehingga orang pohok ke Allah Ta'ala. Matak digerak ku Allah, saking sayangna Allah ke orang. Jalan mun geus teu sayang mah ku Allah mah digerak-gerak eta kajabat. Dikepar bae geun urangnya, urang geun ka babaturan, ka tatangga, ka keluarga, lamun karunya keneh mah urang sok nya ngagerok, nanya, nakon, nganasehat dan seterusnya. Eta mah urang geus teu karunya, bodo amat modar los dia. Kan kitu urang ge. Inuduhkeun Allah masih keneh karunya ka urang. Masih kena ya pertimbangan-pertimbangan. Ulah sampai nungkulkan, ulah sampai ngelehkan, ulah sampai ngajauhkan eta harta-harta anjen. Wa auladukum, wala auladukum, jeng ulah sampai nungkulkan, ngelehkan eta anak-anak aranjen kabeh. Andikrillahi tina zikir ka Allah. Ulama ahli tafsir sebagian ngamaknaan andikrillah ieu aya shalawatul khamsi. Ulah sampai ninggalkeun kana salat 5 waktu. Gara-gara gawe, gara-gara kerja, gara-gara nyiar maisyah, gara-gara nyiar keperluan hidup, gara-gara urang nungkulan anak dan seterusnya sampai poho teu salat. Ieu ulah. Ku hari geus terjadi. Di mana masjid kosong. Komo nu ngaran musala mah untung aya nu adan keneh ge. Sebab di musala mah lingkupna leutik, jelema na ge jarang pati semangat disebut alah aing musala ieu. Di masjid mah pan terkenal urang. Nya Masjid Agung mah. Oh si anu padahal mah boa mah ahli musala anu bakal jadi ahli ridho Allah. Ngentu cukup ku amin ya. Ajang. Bapak guru, amin kamu salah henteu. Cek malaikat pecatnya kau ingin. terkadang gitu. Jelema aya maaf punten pisan ieu mah lain ieun nya. Misal guru urang kimul di dieu pandeukeut ya ka masjid, ka musola. Aya bae eta di lembur-lembur tertentu dor ka masjid salatna. Musolana mah deukeut teh tinggalkeun. Kunaon geus biasa nyangis ngeunaheun di masjid. Hade, mudah-mudahan sesuai jeung cariosanana eta perjalanan tersebut. Cuma pan ku urang bae ku akal ka hartina, heh pan deukeut ka dieu dia. Anun awang-awang ka ditu jauh amat. Ada apa di ditu? Gitu ta. Aya nu kitu, aya. Loba nya. Loba. Da ieu. Ya, ulah sampai keperluan anjeun numpuk-numpuk harta, numpuk-numpuk kebutuhan jeung ngagulang gaper anak keluarga ngajauhkeun bahkan sampai ninggalkeun urang kana salat 5 waktu. Ulah ayo gerak eusi musala. Jajaga mah ieu musala bakal dijamten ku Allah Subhanahu wa taala. Idza kana yaumul qiyamati tatkala datang poe kiamah. Ja'alallahul masajid ad-dunya. Allah bakal ngajadikeun masjid-masjid dunya fi suratin jamilatin, dina bentuk anu bagus, indah luar biasa. Hiji makhluk anu bentukna indah luar biasa. Can pernah neuleu mata, can pernah ngadenge ceuli. Engke ngagero ieu musala masjid, ya ahlal masajid. Wahai ahli-ahli masjid, siapa mereka? Jelas nu ngeusi masjid. Iya cenah meureun anu imahna nempel ka masjid. Eta lo ka masjid mah moal. Anu nempel ka musala, eta lo ka musala mah moal ditinggalkeun. Cek musala, weh. Musala, iya. Kimul yo. Weh, ka dieu ge telok. Sorry dong, cek musala kitu engke. Peuh urang ditalak ya saya. Ya Allah ya Karim. Teu kaburunya. Eta kitu engke, kabeh bararua. Saha supirna? Atuh guru urang abah. Saha kenekna tukang adan. Kimul jeung Pak Guru eta mah calo. Mas Mok. Yo pertanyaan anak eta calo sok Hollywood telok. Ayo maju, ayo maju. Berangkat. Batur leumpang manehna nunda. Eta calo tamata kanoni ulah jadi calo urang mah. Hayo ka masjid urang kudu geus panggeulan di hareup. Imo ka masjid nyana mah di ditu di luar. Calo eta ngaran. Aya di calo. Calo surga.
Ya palingnya Pak Guru lah mau jawab. Mas Mok. Ari Mas Mok mah eta begitu nincak tegen kana palkah tegen eta ngolesan eta Mas Mok. Ngeun uyuhan leungeunna kencengnya kelanana jadi kabawa bae gitu. Kabawa bae lumayan ngeun sendal ragang gitu. Ya anu tadi ajak-ajak acan waduh barabe. Masyaallah ya Karim. Dihinakeun kurang masjid musolahnya ngan ngabangunna doang ngeusina mah teu tong ngahinakeun ngaranana eta. Ya, ngahinakeun ka musolah ngahinakeun ka masjid. Oh. Tah lamun kitu, lamun terjadi urang jauh ti masjid, jauh dina salat lima waktu, cek Allah, wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Wa may yaf'al dzalik jeung sahabe jalma na anu ngalakukeun hal tersebut hartina mentingkeun pribadina, mentingkeun keluargana, mentingkeun kebutuhan hidupna, bahasana mah jeung bekal ibadah, ibadah nu mana? Sholat telok ngaji mana horeng ibadah nu mana coy? Atuh eta cenah maraban anak pamajikan teu kudu diparaban ku dia. Allah ge bisaeun. Laga bae meunang aing cenah mah kaya. Ci, laut meunang yeun saha? Allah. Laukna dijin ku saha? Ku Allah. Ku sia'naan gawena ngalaan melak henteu maraban henteu. Bener. Izin ka Allah ye urang kuduna mah. Cek Pak Guru uyuhan cenah aing mah. Lain pelaut. Ai eta sakolaan. Muridna meunang datangkeun saha? Meunang datangkeun Allah diketuk pintu hati orang tuana. MTS itu bae tuh. MTS itu bae tuh. Meunang Allah. Masyaallah, ieu terkadang urang mangarah sameunang urang bae nya sagalanya. Isin dong. Laga amat makhluk lemah ngaku-ngaku. Bisa naon urang? Nyieun tok kayak gitu bisa urang. Nyieun reungit itu bisa. Menis garageutan jelema karengit jelema pinter mah beunghar ku reungit nyieun pabrik obat reungit ai urang ya Allah ya Karim teu bisa nanaon urang mah kadaya eueuh kamampu sehingga basana ge la haula wala quwata illa billahil aliyil azim la haula wala urang anu daya ikut tetep wala quwata lan urang anu kakuatan ikut tetep illa billah terkecuali kalawan Allah nu ngizinanana. Wah orang teu bisa nanang mentak kuduna mah ieu urang ti kuarila ka hareup kudu geura introspeksi diri geus tingaleun urang lamun mudag-mudag batur komo didak-udak ku urang rupana harta umur geus sabaraha ya. Bahkan catatan para ulama para masayikh lamun hiji jelema umurna geus 40 tahun tapi teu can sukses berarti aya dua masalah dina diri. Hiji masalah jeung kolotna, dua masalah jeung guruna. Kitu katanya. Hiji bermasalah jeung kolot, dua bermasalah jeung guru. Eta nu nyeun seuseut. Mentak geura introspeksi urang. Sabaraha umur urang? 39 tahun 11 bulan. Sabulan deui di 40 tahun tah. Geura introspeksi. Ya Allah ya Karim, nya, awas. Jadi lamun urang ngalakukeun hal tersebut, tadaek kamu salat, tadaek salat lima waktu. Maka faulaika humul khosirun jelema tersebut kagolongkeun kana golongan jalma anu rugi sanajan hartana loba sanajan pangkatna luhur sanajan jabatanna tinggi sanajan hartana teu beak ku 20 turunan tapi salat 5 waktu ditinggalkeun musalah masjid terik disabak khosirun rugi jelema tersebut cek saha cek Allah lain cek pula tamah geus kana pikiranna itu. Ih, cenah parangsa nu teu kamu salat ge kiai. Eta deuing, kiai blon. Omongna doang. Musala, musala berjamaah, berjamaah enyana di imahna bae. Heuh, deuing. Lajeun ceuk ka Ujang Nurtan, sabe jeung Nurtan kiai. Oh, kiai blon, kiai blon. Ya Allah ya Rabbi, cenah kiai nyari kanan kiai haju. Kangjeng Rasulullah bagi kitu nyarios sebelum orang lain beliau nu ngalakukeun akna. Hayu urang kumaha ari? Cek urang, kalakuanna mah jadilah jelema naon tah? Mabok. Kula eta mah kula, di dieu insyaallah guru-guru anu di dieu mah moal Ki Amir rajin kamu salahna amin. Ki Ghazali rajin kamu salahna amin. Guru-guru anu di dieu mah rarajin Ki Mul atuh komo tah mah.
Beneran eta kitu ya Allah ya Karim. Sementara Allah Subhanahu wa taala geun magahan awak sorangan ya bugodu liman layab alun marahun hewaun kajal ma'anungan bisa ngomong doang teu bisa ngalaksanakeun anak sekalipun eta ulama sekalipun eta kiai lamun jelema tersebut bener ulama bener kiai akan memegang teguh apa yang dia katakan karena Allah Subhanahu wa taala sahidun mimana qol yang menyaksikan setiap ucapannya dan akan meminta pertanggungjawaban apa yang dia ucapkan ke di dunianya. Ieu kiai naon teu berat-berat pejabat bau. Masyaallah ya Karim, mata ke kulam jeung kimul bae eta teu tengah doa hayang jadi kiai henteu. Jeung berat. Karena memang SK-na langsung ti Allah teu bisa dikirim-kirim ku sasaha. Ya, apa boleh buat. Alhamdulillah ditampi, mudah-mudahan pi doa ti sadayana sing tiasa istiqomah. Amin. Abdi secara pribadi oge guru-guru sadayana termasuk pun guru Ki Amir mudah-mudahan sing istiqomah di jalan Allah. Nu hak dibajakeun hak, nu batil dibajakeun batil. Haram apapun resikonya akan dikatakan haram. Halal naon bae konsekuensina harus dikatakan halal. Eta ngaranna ulama istiqomah. Hadirin jamaah pangosan sadayana, eta masalah salat karena jujur secara pribadi beneran abdi teh nandarnya tos khawatir jasa gitu, khawatir jasa ningali kondisi masyarakat urang anu geus mulai acuh karena berjamaah nya, mulai acuh karena salat padahal ya Karim Allah Subhanahu wa taala nyarios melalui nabina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahur kangjeng Nabi diriwayatkeun ti Imam Hakim qala al-Hakim wa an Abban ibni Umar radhiyallahu taala anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matak nu hade ieu kana salat ya kedudukanna ieu hadis sahih sebab nu ngariwayatkeun rawina rawi jalma anu geus memang dumuk dina maqam sahih Imam Hakim ti Imam Ibnu Umar radhiyallahu taala an kanjeng Nabi nyarios kieu awalu maftaradallahu ala ummati as-salawatul khamsi cek kanjeng Nabi kawajiban pertama nu tibardukeun ku Allah Subhanahu wa taala ka umat kaula cek kanjeng Rasul as-salawatul khamsi salat 5 waktu sebelum apapun ya urang ye bari diberi kewajiban pertama anu bakal jadi nanamina cermin jaga di akhirat salat 5 waktu mayana jaga wayana jaga lamun diceritakeun geun masalah salat 5 waktu geus beberapa puluh kali sering diceritakeun pikeun jalma anu ninggalkeun salat 5 waktu ya Allah ya Karim nya peureus sok disolawatkeun ku guru-guru urang geun ai subuh baheula mah mantaroka salatan khamsan amdan mutamidan fajaza'uhum jahannam kholidan piha ya kolot urang sahajalma ninggalkeun salat farduna tingkahna dihaja-haja jahannam salilana masyaallah ulah macam-macam eta kana neraka jahanam kotong ya jahanam teh ya Allah ya Karim ceuk keterangan 1000 tahun ceuk keterangan 500 tahun eta awak urang datang kana pucuk lentaban seuneu jahanam geus ngagolak-kolok geus marotol kulit saking panasna kambo saking panasna urang masuk lalegek jelema legek eta lain jelema nu turun unggah mobil lain jelema legek mah jelema blangsak telok salat eta jelema legeg ya jelema legeg mah lain jelema anu bajuna edin sampingna tamer atawa raja mulia pecina cina anu bagus jiming udah ngaram tapi rajin ke masjid rajin salat eta mah jelema gagah emang kudu kitu mun aya mah tapi kudu niatna lillah. Tapi jelema anu setengah redigma atau asal belangsak dolok daek ngaji eta jelema aduh udah jatuh ketimpan ember engkena dasar geus ripuh tambah ripuh engkena heuh di dunia nage geus ripuh datang ke akhirat ngerebek atupan kumaha eta hoak jasa
Ya orang dalil-dalil fikihnya, dalil syariat. Ulah ngamukeun diakur-akur jeung dalil hakikat. Lain di bahasana na, lamun ku dalil hakikat sedih jasa. Lamun ku dalil thariqah sedih jasa ka abang, mata kukular ku dalil syariat bage modal kieu. Urang geus kaceduk jeung kana angen. Komo ku dalil-dalil hakikat, ku dalil-dalil thariqah. Beuh. Inggis jasa. Jahanam khalidan pihak kanoni mata kayulah paksakeun ku urangnya salat 5 waktu. Jeung mental loba Allah. Sok abdi naras ka masa ka bapa-bapa sadayana eta salat dohor sabaraha rakaat? 4 nya. Eta kira-kira eta salat dohor urang 4 rakaat sabaraha jam? Hah? Ieu urang lamun salat dohor sok sabaraha jam eta nu 4 rakaat? Potong. Oh salatna plus wiridanana. Aya sejam aya moalnya kebalteuin setengah jam. Tarolah salat rakaat pertama 1 menit Allahu Akbar. Nukat kedua 2 menit Allah berarti ngan 4 menit plus wiridan 1 menit 5 menit maksimal nak 10 menit urang. Aiku rajin mah eta asa gagah bae geun. Aiku rajin urang teu tinggaleun dohor, asar, magrib, isya, subuh kitu bae terus-terusan gitu. Asa gagah bae geun urang. Komo lamun bener-bener mah sampai sejam gitu beres dohor tembus ka asar, ti asar ka magrib atuh mal dahar-dahar. Orang sare di musola ngaca. Iye ka amboh cenah cek pamajikan anak ka mana itu dohor teu uwi-uwi. Oh, cek tatanggana di musola kene. Isa laki kami, masyaallah. Kowong asar doho nan adan hari inya nan adan kambo bener cek mau cek teh tadi di tu di mana bener salah ke kami nu adan apa lihat karena suarana tu balik kene bae eh kambo mana musola kene mau eng tiku oh lima menit ada gaya ayah imam anwar dah pasai setik terus ngalen na iman ya imam gila eng. Allahu Akbar Ki Amir. Dah kebal emang kebal. Dasarnya mah bloon. Di bawah khusu ka Allah kalau kebal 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 kebal. Doang tarawih teh banyak orang. Tarawih ancapan eta teu laku di Indonesia mah. Bubar. Ai di Mekah masyaallah. Sapeuting sa Quran tamat. Deukeun mun urang salat di ditu nya. Nggak ada rarapang bae kamboh memberen nya kalian hape aing kesel nang wan imam ieu mah nu kieu salat lain salat tu kieu mah oh lanjut kumaha doang di lembur pala bilang dalil amin Allahu Akbar Allahu amin aing burung nu kieu salat eta eueuh oh ti dituna salat kitu mah eta mah madein maneh. Tetap itu, tetap aturan sholat mah eta tarawih. Emang eta tarawih lain sholat gitu. Hayo gerah disebut anana eta. Sholat sunah tarawih, sholat lain. Atau sholat berarti lamun disebut sholat kaifiatna seperti nu diterangkan ku ulama fikih. Rukuna kitu, itidalah kitu. Lamun dipakai coba abah kini orang pakai. Tahun iya, mudah-mudahan banyak umur. Amin. Allah usalli sunah tarawih. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين cek makmum gua di lemak dubi harah aing eta ngeumeunang 2 rakaat katiluna naik geus oh balik aing mah diam sampai sorangan salat tarawih doang kitu aing kalem tamah eta panjelema error mah kitu dibawa ibadah bener kalah mabur tolol lah jelema aya di aya mah jelema mana-mana mah. Coba gara istighbar, jaga sekarolot ya orang. Maknya sholat taraweh di kuari, tiba-tiba ke kuari, mengkonon bae. Irha bener. Atau buruk etanu, sholat itu bener. Sugan bae. Sugan rada bener. Gitu. Sugannya. Atau rek dimana bener napan orang he. Etanu bae geges daya, ente kamboh nengarana. Tumaninah. Tumaninah haneta. Sholat taraweh model gitu mah. Sementara tumaninah rukun tina sholat. Ida tarok karuknan min arkanis sholati batolat sholatku ketika ninggalkan satu rukun tina mang pirang-pirang rukun sholat batal sholat berarti saya lelayor sholat orang nganggurnya jigana sunnah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar
Bismillahirrahmanirrahim. Imam nadi heueuh, jasin teu kapake. Bismillahirrahmanirrahim. Cik Pak Guru. Nah, nu kieu imam mah cocok aing. Nu error cocok. Kanu error cocok berarti inya ge itu error urang ge ilmuan. Aduh beneran. Pernah ku abdi eta Abah dijajal kitu rada lambat. Awas telaku. Mbak gitu kan. Tarawih kieu-kieu teuing ceuk hatenya hate mah sadari urang ge. Ngeun bubuhan kitu lebih sejamaah arareuweuh. Padahal mah cek guru jor teuing urang bae ge kadua makmum nu daekeun. Kunaon jeung tarawih mah lenjeung jelema nu endong jeung nu daek. Jangan undung mah disungkalan ku gancang ge tetep bae pinuh neta musala malam pertama dan malam kedua. Malam ketiga terserah Anda. Malam tengah tama komongin sabaris ge uyuhan aya kene nu tarawih. Paling ge anu biasa bangsa 450 tahun ke atas. Pamuda mah geus lain deui rarasaanana. Beuh, masyaallah. Waning santri geus ngabocokak beus santri di pansarwa bae. Komo santri. Gati eta salat munasabah cek Rasul. Awalu ma taradallahu ala ummati as-salawatul khamsi wa awalu ma yurfa'u baina a'malihim as-salawatul khamsi jeung amal pertama anu bakal diangkat ka Allah Subhanahu wa taala jaga nu disetorkeun adalah salat lima waktu munasabahnya idza salahat ha salat salahatu kullu amal wa idza fasadat ha fasadatu kullu amal. Ketika sholat orang bagus, cek ulama, maka bakal nempel bagus amal-amal nu sejen. Karena patokanana sholat. Ya, ketika sholat ngegoreng, doang tadi, balap sholat. Jam seberapa mulainya di musholah Nurul Huda sholat, isanan sholat tarawih. Jam 8, urun, jam setengah salapan, angel tama. Ayo dulu kakak, jam setengah salapan mulainya, urun, jam setengah salapan lewat 5, lain sholat tama balap lompat tolol. Aya geuna TV-nya booming-nya. Bedu eta mah. Cek abdi kumaha bertanggung jawabna di hareupeun Allah jaga ngeun mudah-mudahan bae aya magfirah Allah. Tapi hebatnya eta nu gancang kitu mah eta makmum atuh loba bae. Loba bae aki-aki geus Allah. Allah. Iluan bae sia tanya nu gancang bae aing. Eta aki-aki huntu tinggal hiji jajal bawa salat tarawih kanu angel. Cek aki-aki, waduh. Ngelamat kunaan gitu pak ngopi atau kunaan bari ngopi kunaan sholat eor enak itu enak jeung abah mah sebejakan begitu. Ya Allah ya Karim geus kolot rebahan keneh eta sholat gancang ngapun ngen kakara taraweh nuk itu bari sebut taraweh ainu anca nu kalem nu tartil lain taraweh atui mah sholat biasa pak budak itu. Eta aja lah manuk itu heh. Ya Allah ya Rabbi, kamu itu telap. Badeng. Ulah dia tiguari mah, istighbar. Masol eta sholat, taraweh tetap sholat. Ulah macam-macam sholat eta. Pernah ngalaman yang almarhum al-makurlah Abu Yadum Yati Cidahu, pernah ngalaman sholat taraweh. Gering kurang dima pasti. Allah karim, tanya. Horeng amal nu pertama diangkat disetorkeun ka Allah taala jaga di poe kiamat salat pajabat salat wa walma yusaluna min a'malihim as-salawatul khamsi terus amal pertama nu ditanya jaga di akhirat salat lima waktu. Jadi jangan main-main dengan salat lima waktu nya ulah macam-macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai suri tauladan terbaik uswatun hasanah pikeun urang sadayana beliau nyontokeun sampai digogotong pikeun ngalaksanakeun salat lima waktu berjamaah. Hayu urang cager-cager ning kawong adan jojong bae ngudud bloon komen manuk kegecek manukna abdi mah Gusti nu kasasalahan kunaon atuh eta teu dohor kamu eta teh pan ngurusan abdi abdi mah teu nitah. Aduh manuk maka surga inya anak neraka. Ya Allah ya Karim ngente maka neraka sebab ilu nyumbang karena kiai keur ngaji. Nyumbang naon? Kolok samangkok. Horeng mah amal nu pertana bakal ditanya ka sohib salat lima waktu kumaha salat anjeun? Saya coba pariksa malaikat cek Allah. Gusti bagus mun. Geus aya bagus mah.
sedekahna tempelkeun ka dinya, puasana tempelkeun, rapetkeun, ginjingkeun, timbang loba nu mana saena geusih surga. Ya Allah ya Rabbi, surga. Kumaha salatna? Aduh, ajur Gusti. Kumaha kitu? Dohor datang bari jeung ngalamun bae geura eureun, asar kebel. Teu datang, magrib aya mahena ngan pangpanderian masbok. Di mana kitu? Kakarak beres mandi. Lalu mana murid amat mandi nang di mana heula kitu? Ngajar sakola. Ajar-ajar teh ini aing sakola ieu kira-kira bakal ngaruksak salatmu. Ai kitu cenah pan memintanan memberikan menan memintarkan anak bangsa jor teh henteu pinter ge ieu. Cesek pinter nu pinter masuk pinteran hewa aing. Meninggal hajian bener. Kakara ke pinter nuturkeun. Ngan aya satu kisah anu indah, Pak. Allah mere kelengkapan dina tubuh urang termasuk bulu-bulu. Bulu mata. Eta bulu mata urang kaotong. Kadaya upayakeun saumur hirup sakali baseuhan ku cimanon karena sieun ka Allah. Usahakeun saumur hirup sakali ceurik baseuhan eta bulu panon karena sieun ka Allah, lain karena hutang, lain karena jabatan, lain karena kedudukan, lain awa urusan jeung nu lain-lain jeung Allah urusanana sieun ka Allah. Menangis di keheningan malam, menangis beres salat 5 waktu ceurik ka Allah, ku sieun ka Allah, ku sadar begitu banyak dosa jeung aib nu geus dilakukeun. Karena kemurahan Allah, kasih sayang Allah, ditutup aib urang di alam dunia mah, tapi jaga di akhirat dibukakeun. Masya Allah, ceuri ka Allah. Tak begitu ditimbang jaga kadayat, goreng loba lebatan bagus, solatna tengar di gedung urang, puasana atulah menang tungtung jeung beuti doang. Rusak dituna, Allah be Gusti rongsok raka. Digiring ka neraka. Begitu rek dibalangkeun aya nu ceurik, dihawar-hawar ceurik. Dihawar lemut. Ke malaikat ke. Cek Allah. Aya naon Gusti? Kelanan. Gua aing kadenge aya nu ceurik sedih amat. Dengekeun ku sia. Muhun Gusti. Coba pariksa ti mana eta datangna. Dipariksa eta awak urang. Oh ya Allah. Bulu panon. Kunaon coba tanya? Hei bulu panon. Kunaon anjen cerik? Kunaon anjen merintih ke Allah Subhanahu Wa Taala? Cek bulu panon bi izzatillah wa bi jalalihi, demi keagungan Allah, demi kemuliaan Allah. Bener isi jalma ahli maksiat. Bener isi jalma solatna malah kacadur. Keur solat inget ka sagala macam, inget hutang, inget pacul dan lain sebagainya. Puasana beuti jeung tungtung doang. Bulan Ramadan deui, tolol. Ngeun wahai malaikat bejakeun ka Allah, pernah di satu keheningan malam teuing masalahna mah naon boa, teuing diputuskeun cinta meureun mun pamuda, teuing ditempokeun hutang datang ka isukan lamun nol bau hutang doang urang, ceurik ka Allah Taala. Baseuh ieu cipanon, baseuh ieu bulu mata, kucai mata karena sieun ka Allah Taala. Maka Allah ngadauh dina Al-Qur'an. Allah ngadauh dina dalilna. Inna rahmatallahi yaglibul ghadabillahi. Sanyanyana rahmatna Allah, kasih sayangna Allah bisa ngalindih, bisa ngelehkeun, bisa ngalengitkeun kana benduna Allah. Ketika Allah geus sayang heman ka hambana, maka Allah bakal miceun kana rasa benduna. Maka Allah janji ka jalma-jalma anu pernah menetekan air matana karena sieun ka Allah Taala, maka cai mata tersebut bakal jadikeun hiji ceng celengan pikeun mareuman kana lentaban-lentaban seuneu neraka. Ya Allah. Oh kitu. Bebeja Gusti, si pulan nu ceurik eta bulu matana ngalir bareto pernah sanajan ngan sapeuting bari jeung 2 menit cimataan gara-gara sieun ka Gusti. Kumaha? Ya Allah. Cek Allah, ya malaikat bi izzati wal jalali, demi keagunganku dan kemuliaanku, ini qad ghafartu, aing ngahampura kasih eta jalma, balangkeun ka surga. Alhamdulillah. Ulah dianggap nganggur ibu lu panon. Ya teu aya anu didamel ku Allah kana makhlukna sia-sia teu aya. Makhluk tahadzabatila, teu aya anu sia-sia.
Maka hayo manfaatkan setiap pemberian ti Allah Ta'ala, pikeun menjadi salah satu wasilah urang sadayana selamat jaga di payun Allah Ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Horeng, amal nu pertanya ke bakal ditanya, salat ka emboh. Pamangkana doya'a doya sayan minha, maka cek Rasul sahajal ma anu nyanya tina salatna. Yaqulullahu Ta'ala wa tabaraka. Maka Allah ngadauh ketika diperiksa jaga orang, unduru wahai malaikat deuleuh ku aranyeun kabeh eta jalma. Hal tajidu li abdina pilatam minas salati. Apakah si eta hamba kaula eta karena nyia-nyia salat nu lima waktu, apakah pernah ngalaksanakeun salat sunah? Boro-boro nu sunah tekannya nu wajib ge tilok. Ieu urang kamu salah nangguan komat lima pannya. Tah komatah kada berangkat. Padahal mah aya salat sunah rawatib qobliyah jeung ba'diyah. Gawean eta. Bahkan inna aksaro min awliya'ih, sanyanyana seseerna hamba dijadikan kekasih ku Allah, dijadikan wali ku Allah, naon hikmahna, naon kalakuanana, tetegenan yatagom maduna anis sunati, tetegenan kana sunnah, sunnah diperbanyak. Wali-wali Allah eta loba ngalaksanakan sunnahna, sebab nungaran wajib mah ngen lima waktu. Sapoe-sapoe tinggal lima waktu, dohor, asar, maghrib, bisa subuh. Manya orang rek ngandalkeun eta doang diharepkeun Allah Ta'ala. Manya rek ngandalkeun modal doang. Lanjut eueunan nung keuntungan gitu dina dagang. Lamun keur nisbah kana dagang, kudu aya keuntungan. Mana keuntunganana? Napilah pasunahan-pasunahan. Hayu geura laksanakeun. Mata kamu salatna kudu rada awal. Beres adan, kudu nama geus di musala. Beres adan kamu kara usolli sunatan qobliyatan duhri Allahu Akbar. Allah. Beres salat dhuhur, usul sunnah ba'diatan. Allahu Akbar, masyaallah ya karim. Aya tamat tahajud beureum urang rada gati yeuh tamah. Kudu-kudu urang dipeuting gati. Salat duha bisi gati, jeung di pasar. Pan di urang merebur-rebun kene geus malalabur ka pasar. Kuari mah dibinuangan di tepas jam 3 geus muka eran aing. Ya, khusrun nas pangrugi-rugian jelema. Pangrugi-rugian jelema ya. Jalma anu awaluna yadkhuluna ila suq, jalma anu paling pertama asup ka pasar, wa yakhiruna khurujuha, jalma anu terakhir kaluar ti pasar, eta jalma rugi. Di dia mah jam 3 geus bararuka tadi pasar, heran aing balikna mah subuh, enan baikna mah maghrib. Allah karim, karena cek Rasul, khairul baqa masajiduha wa syarrul baqa aswaquha. Pang bagus-bagusna tempat masjidna tapi unudae. Wa syarrul baqa jeung pang goreng-gorengan tempat aswaquha, pasar-pasarna. Ngebuadeg di dinya jelema. Paila eueuh urusan, tetep pasar mah rame. Gunana eta kitu urang mah nya. Resep teh eta ka pasar, penghasilan di dinya. Sagala ge numpuk di dinya gorengna mah bohong di dinya lolobana. Demi Allah, ti dituna ge sa teu meunang ku kadulur mayem. Muni Allah dibawa dikorbankan, kurang ngajar dah. Ya, masya Allah ya karim. Kecuali kanon ini, kanon ini. Sebab telok hargaan mainam telok. Ya, masya Allah. Tahu orang gitu teh. Cek Allah coba dalam sugan ayat solat sunnah nak malaikat di dalamku malaikat. Oh, cek malaikat. Mana gen tadi teka tinggali mata nak seor ya. Maha bayi geus sieu kabang ya matok panon. Mana qasam minal faridati tanpa ngurangan karena salat farduna. Artina ieu mah jelema daekan salat farduna aya bari jeung goreng-goreng ge. Salat sunahna dae. Cek Gus, cek Allah, cek malaikat, teu aya Gusti. Salat farduna goreng sunahna leungit. Urang ieu nya. Oh, cek Allah. Wanduru pisyami abdi syahr Ramadan. Toba deuleuk ku anjeun puasa Ramadan malaikat, fa ing kana dhoi'a sayya minhu. Badeng cek malaikat di deuleuh, Gusti, naon ruksak salat puasana ge? Beuti doang jeung tungtung. Bade jeung eueuh teh puasa mah puasa, jojo ngomongkeun batur mah geblek bae. Puasa mah puasa, hatena mah gila jeung hewa bae ka batur. Ruksak Gusti, ruksak. Aduh.
Oh cek Allah Subhanahu wa taala, fanduru hal tajuduna li abdi nafilata minas siam. Coba sugan aya puasa sunah na burung air Ramadan doang gitu mah. Tatamanauna biha mana qasa minas siami. Tanpa mali kurangan mali kurangan ganjaran lamun rek puasa sunah, dibaguskeun puasa baruna ge. Teu aya Gusti. Waduh, aing kumaha urangnya? Ieu mah kamul kabeh. Wanduru fi zakati abdi, deuleuk wanjeun zakatna kumaha? Paing kana doa sayya minha. Bisi goreng di bae eta zakatna. Ditinggali ku malaikat, "Beuh, sami Gusti. Panduru hal tajiduna li abdi nafilatan minas sadaqah." Coba sugan bogaan sadaqah. Eueuh, tatamo nabi mana qasa minan zakah. Teu aya Gusti. Payu khadu dalika ala faraidillahi taala. Coba deuleuk, coba nu sajana terus dipariksa ku hokokna ya Allah ka urang. Nya ku hokokna padahal mah geus dideung nyaho nu sia mah geus rusak. Tak bisa gitu ge. Tapi kemaha adilan Allah terus pariksa malaikat, dipariksa. Saib dipariksa urang. Ya Allah ya Rob. Wa dalika bi rahmatillah, tu sadayana kalawan rahmat Allah. Wa adalahu fa in wajada fadlan wada'a fi mizanihi wa qila lahu udkhulul jannah jannata masrurun. Lamun cek Allah Subhanahu wa taala aya ku anjeun, aya kapanggih seutik be ku anjeun, eta kabagusan ti eta jalma ditimbang ku anjeun dina mizan anjeun sanajan seutik tetep cek Allah udkhulul jannata masrurun geureun balangkeun ka surga. Masya Allah, saking rahmat Allah gedena ka urang umat Muhammad, sekecil apapun ibadah nu kurang dilakukeun bisa jadi wasilah urang dibalangkeun ka surgana Allah. Alhamdulillah, matak ulah disia-siakeun. Komo eta mah salat 5 waktu anu bahan-bahan wajib, bahan-bahan fardu, bahan-bahan berat pertanggungjawabanna. Wayahna ulah disia-siakeun. Sebab kunaon abdi nyaros kieu? Atuh moal pati beda meureun belahan abdi jeung belahan mamana kitu. Dohor atuh alhamdulillah aya 2 3 4. Asar sekak seter. Paling rada ongkoh maghrib. Ya didih pasti nama kitu nya. Maghrib. Bahkan setiap malam Jumat ku abdi abah mudi kawitan ayeuna sok dimacakeun Yasin. Maksudna sinar rada deket karena waktu Isya ulah barelik deui. Alhamdulillah berjalan Yasin, balik pun berjalan. Beres Yasinan paling ge 10-15 menit balik bae, balik. Heran aing gitu. Cek hate ke mah paling labaskeun datang karena Isya. Sebabna geus Isya mah teh ka abang teu aya wong-wong sing awal ku ora balik maning ora. Ora balik maning di musala, mana kemana ieu gitu kan. Nu tadina aya 2 jajar, 3 jajar, alhamdulillah Isya mah tuh setengah jajar ge ora. Padahal geus diorak tadi. Aduh, cek hati Gusti, lajina malah kumaha Gusti beja kawajiban Nabi mah ngabejakeun jantos. Ka urang muara dua, ka urang babakan Bandung, eta mah keurna bae atuh, mangga bae burung ngun wabi ulah disalahkeun jaga di akhirat. Din pernah dibajakeun? Pernah Gusti. Di mana? Di musala Nurul Huda, malam naon? Malam Jumat. Saha saksina? Ki Amir, Ki Emul. Oh, geus teu geus kira ka surga. Ki Amir jeung Ki Emul ditanya. Ya Allah ya Karim, tanya wayahna Pak, wayahna. Mana deui eta Ki Amir tadi? Masyaallah ya Gusti, panon heh. Situ bae meureunah intina mah. Rawahu, oh ayat sedik deui. Wa illam yujad lahu syai'un min dzalik. Lamun eueuh sama sakali, eueuh sapotong sieur-sieur acan. Amartu bihi zabaniyata. Maka marentahkeun aing cek Allah bihe ku sebab kalakuan tersebut azzabaniyata kana malaikat zabaniyah, malaikat tukang nyiksa takhuduhu biyadihi. Warijlaihi summa yuqaddafu bihi finnar. Allah Karim, digenceng, ditalian, dibalangkeun kana jahanam. Naudzubillahi min dzalik. Meungpeung aya kene kesempatan. Karena maot mah teu urusan jeung kolot, teu urusan jeung muriang. Nu cager beleger geh bisa bae ngadadak maot. Pak tahadusan bi nikmah babaraha malam dinten Salasa anu itu meureun. Halangan dua salah abdi pangaosan sareng ibu-ibu. Gigireun abdi eta piring, beletak beubeulah. Meuning ngarangkap kaget. Saur Mah Haji, tuh cenah para hadirin lah, piring bae geh anu teunang-teunangeun beulah eta nuduhkeun umur urang ge atuh teu beda kitu. Teu perlu alasan nanaon pikeun maot. Nya,
Teu perlu alasanana, muriang teu jadi perkara. Jeung abadeg nu maruri yang teu paehe-paehe. Ya kala-kala nu cageur, nu muriangna mah pamajikanana, aya nu paeh salakina. Aya nu kitu. Aya. Nu muriang mah salakina, anu lolos istrina. Seur nu kitu. Loba. Dan seterusnya eta nuduhkeun ka maha agungana Allah taala bahwa qada qadarna Allah teu bisa ditangtukeun ku akal urang. Makana hayu berhati-hati mumpung aya keneh kesempatan urang dipasian keneh yuswa ku Allah taala, hayu urang gunakeun sabaik-baikna pikeun ladang ibadah nurut taat ka Allah subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ku berkahna kataatan urang ka Allah, Allah ridha ka urang sadayana. Cukup dengan satu ridhona Allah, orang selamat bahagia dunia wala akhirat. Cara nak supaya Allah ridho, daya sanes nurut ka Allah. Nurut ka Allah. Lamun tenurut, faulaika humul khasirun. Maka orang kagolongkan jalma-jalma anu rugi. Rugi dunia, lewi-lewi rugi akhirat. Kumadi waktu separata sungi, sakit tunut yasa dihaturkan. Kirang sinarung langkung nanyuhunkan ni maaf, sarung dihapunten. Candak nusayana picin nu awana akhirul kalam subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.